alhamdulillah hadirin rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dina kesempatan enjing-enjing urang sadaya dikandungkeun ku salah sawijo sesepuh. Nah, terutama dina bidang pendidikan agama Bapa Muhammad bin Al-Masan anu ngantunkeun dina ini tadi. Kalayan simkuring atas nami keluarga dina ieu kesempatan kahiji panginten ngucapkeun sewu nuhun ka wargi-wargi sadaya anu mana parantos miring ngamulasara sepuh Pak Muhammad anu ngantunkeun dina ieu tadi. Kalayan harepan mobilih diantawis wargi-wargi aya anu aya takuat pakait terutami sareng almarhum alayah hubungana sareng sametan mangga tiasa ngahubungi ka saputrana atawa ka keluargana. Nya kitu deui, mudah-mudahan amal kasayan Bapak Ibu sadaya anu dina kesempatan ieu miring ngamulasara almarhum mudah-mudahan aya dina panampian oge ridona Allah Subhanahu wa taala. Kalayan harapan terakhir panginten kanggo almarhum nu ngantunkeun urang sadaya mudah-mudahan mantena ditampi iman Islamna, dihampunten sagara kaalpaan sareng kalemahanana, oge kenging tempat anu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Eta panginten secara sambutan tiasa sami keluarga, moal biasa panjang lebar kalayan bukan kebekan mana dikantunkeun ku sepuh. Kalayan dina ieu kesempatan urang sasarengan ngadua, mudah-mudahan almarhum sekali ditempatkan dina surga na Allah Subhanahu wa taala. Kalayan pengen aya dina kaheula kanggo pimpinan doa mangga dihaturan wae Bapak Mumpadi Nasir mangga dihaturan Mumpadi Nasir. Amin. Doa di kami tadi.